Eta nu disuhunkeun ku emak oge. Abang abang lajeng-lajeng. Sok siapkeun. Menikmati suasana sore sambil makan peueut baraya. Tuh view-nya langsung ke Oh, sawah. deh guys. Oh, mantap Kang. Edun, edun. Tanpa pemanis buatan ya mah. Asli. Ini lihat guys, murulu. Berasnya juga papeda guys. Ini. Upami pada Jadi guys, peueut ini itu dari Bisa perak-perakan. Murah nih, ayo tahu ayo mah. Turun goreng. Ayo. Nah, ayo. Ngalah tutut. Ada bang. Kemana itu? Kak. Oh, oh. Heeh. Batu tumpang. Batu tumpang, heeh. Inilah suasana kampung pelosok sahabatku ya. Ini kan hapunten. Muhun jalan-jalan. Muhun anak kapal dia. Ibunya ayo mangga di dia. Resep nih ah, keprek-keprekan. Cuci lagi kayak ini. Hah? eta. Aduh, nih dah. Goningan. Ampun, sing terus yuk. Terus di mana atuh ieu teh geura? Gitu ya. Ari nelpon atos diserang. Oh, akun doi. Uang heula. Wah. Ih, Umi tuh nyayur paria nyamel. Waduh. Akeul atos Waduh. kabarak pokona mah. Tuang heula saalit teh kudak taruang heula. Tuh, sok. Enggak keneh Mi bieu Mi. Uyos enggak keneh oke. Ayo. Anyap. Masnya ieu sangu beureum, geura sangu beureum digiling. Nah, udah lapar sama dulu. Heeh. Nenang heula beas teh. Siap. Awas, terang, terang, kuda sadayana teh sasarawa. Tuh. Ayo, asa, asa. Set, banyak geura. Ambil dulu apa? Kayak gitu orang. Kemana jalannya? Sareng sayur paria. Nuhun Mi, atur nuhun. Kayak naik motor gitu ya. Sana. Kopi mahal kan? Kopi mahal. Lebih mahal. Anu maksa teh. Demi hobinya. Menikmati suasana sore di perkampungan sahabat ya. Oh. Aduh, ini alhamdulillah ya cuaca hari ini sore hari ini cerah sahabatnya. Kalau tadi mah siang hujan ini. Nah, kalau sore hari ini cerah. Paling oke. Ditinggalkan. Dan rencana kita hari ini akan mengambil tutut Kang ya. Ngambil tutut baraya ya. Si Umi udah nyiapin tuh makan ya. Aduh, nikmat betul. Oh, 20 deui. Aduh, baraya Ayo, Kak, ya. beureumna dibawa, Kak. Kita disuguhi makan nih baraya ya sama si Umi nih. Udah ya, Kak, Mang Dodina. Oh, baraya ya sambil menikmati suasana sore di perkampungan. Kita makan dulu ya. Umi hayo tuh Umi, sarang-sarang Umi. Pan Umi mah tos di dieu. Oh, Abah oge atos. Aduh. Goreng. Biar teh acan asak kamu. Ayo, ah. Bayuan dilebat. Sok. Tuh, ah, Kang. tuh. Aduh. Pilih. Aduh. Sok ah ku nyalira kudu mana ah. Ayo, tak. Sok, Dek, tuang hayo, Dek. Ayo, Bang. Jangan nguningan ka dieu. Bang. Sok, ulah dipangnyanggukeun deui eh. Itu dituang mah komo. Sok. Tampil Mi, Mami. Oh, tak cai nama dipengkor we nyicikeun ah dina galon. Sangu akeul baraya itu nya. Sok, kunaon teh. Tuang, Sangu akeul. ulah teu dituang, awas. Ini ditampi. Sok, nah gitu. Nah. Sok, diajar. Heeh. Alhamdulillah. Berkah Kang, berkah. Aduh. Bergaya. Aduh. Insya Allah. Kumaha ya? Yang banyak Kang. Siap Kang ya. Alah, iya panggilkan Pak. Tang gitu saya. 4. 5. Ini menunya ada ikan asin, ada tahu, ada ini sayur paria ya. Ada sambal juga tuh Bang Pel pakai sayur paria ya. Dan ini view-nya langsung ke pesawahan sahabat tuh. Umi aduh ditampi Umi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tanya Mi. Beres ya? Beres ya? Ada mun teu dituang mah mun KDG mah ditinggalkeun gini nelpon nya eta sonten Rio di dadak nelpon tos di sawah atuh. Aduh. Tah mau wios we Mi datang teh. Dicanak bade mekel sanguna mah. Dede nyanak sangunya pulennya kana wadah. Tuh, dede nyanak wadahna teu? Henteu. Eh, nyanak tah sanguna teh kana kantong. Ieu da wadahna di dieu cenah wadah. Wadahna di dieu. Cincin kanggo ibu nyanak. Sangu pulen kan hayang sangu akeun. Cekap Umi atuh nuhun. Popohanana canak lalabna. Dihaja dipeotkeun cenah. Atuh Mi sareng Mi? Mun atos kan sangu goreng bieu teh sareng abah di Tangerang. Atuh nah, anu gaduhna sangu goreng. Acan asup poh-pohan. Eta parab doma. Poh, pohan. Nah, atuh pahit Mi masa paria teh nya nganggo naon? Henteu. Sapatos itu. Henteu patos. Ah, henteu. Henteu ah. Kita sepahit kehidupan. Biasanya kan upami nu masakan gini. Aya nu ngagentosan paria tadi teh cenah ngagentosan paria. Ya, lina ka dieu, Pan. 10 ribuan. Kecut. Gula bongan. Wah. Ah, gula Haji Sudir. Aduh, iya dibawa petualang. Makin montok kayak gunungnya. Saya bawa petualangan mah, itu badag. Lain badag. Hebat. Gonongan diburik anjing. Oh, langsung ke tengah sawah, aneh. Ngadowir deh. Lain anjing lagi di mana? Tuh. Udah muncul di luhur anjing. Eta lain gitu, batur geus ka saung, manehna di tengah sawah. Nebogo. Jalan teh nyaho. Ya, jalan pintas. Ari abah mah dia teh emang bingung keunana teh sok sieun ka leuweung cenah. Makanya si Ujang teh teh apaleun bae sieun ka Cimaniri. Jadi kalau naon teh lalawa lawa itu orok teh leuwih orok sok sieun ka dangsu cenah kitu. Tak melang cenah si Ujang deui kadakah kedeukeut saur abah teh. Tuang teh rencana kamari ieu kitu nya cek tuang teh. Cekap. Cukup ini alhamdulillah. Ketampi. Nyanak cek sangu pulen kanggo si Neng ah. Kantongan nyanak kantong. Entong Umi ah bios entong. Ah pan hayang sangu akeung ngahaja Umi. Cekap. Cekap Umi entong ah. Piraku. Entong Umi cekap. Habis dari sini di rumah mandi dulu, telat ngedit. Makan deui. Ngedit. Minimal buat apa ada buat upload, buat besok, buat lusa dan seterusnya. Sampai ke naik di nguriling. Babah ka mana? Nada. Eta diantos-antos dugi ka asar ah cenah barudak teh teh abah eta heula barudak bisi ka sarung. Peleng heula bieu teh tos netepan teh. Peleng teh. Ngopi we. Peleng heula teh teh barudak bisi ka eta nyasar teh. Boborok kitu anu tebih teh teh anu disuhunkeun ku emak oge. Abang abang lajeng-lajeng. WhatsApp-keun. Ayo pikir-pikir bareng nikmat jeung paria. Enak kadang sareng sama oncom. Teh kan biasana Umi upami misalkeun naon ieu teh sayur paria teh kan nu teu tiasa masak mah pahit. Maksudna pahitan teh karaos gitu nya. Jenis pariana. Kadang misalkan jenis variannya memang anu benar-benar Atau umi mah nganggo naon biasa dikeuman heula dan Henteu, langsung udah kenging bieu ngalana oge. Nya kan nu perjogi 10.000 can kamalana can. Itu pahitnya. Biayan. Suruh pahit mah aya tapi teu nih ka. Teu aya sekilas. Tak iya tak iya nama ge pasti. Heeh, Ujang kukurudna aya nya maneh masuk ka resep kukurud. Peueut baraya. Gulana jeung hayang. Peueut. Yang ulis bade nyanak. Yang Ah, buru. moal Umi nuhun pisan. Ah, pira aku lah sok kitu ah. Ya sangus beureum ya pare anyar atuh ah nu ieu. Da Umi mah udah bio. Raosan. Ah. Dek nyanaknya. Ayo. Untung Umi ah. Ya cekap cekap Umi cekap hatur nuhun. Tuang di ditu. Pilih nyanak jang, sangu. Ya si ai sangu beureum. Ya? Asina ya asina eh. Jang, atan sangu. Wah. Kena mantri eh hungkul. Ah. Nuhun. Isuk-isuk di dia ngopi ningali sawah. View-na ada. Bari sayur sareng sayur paria na. Untung Umi cekap ah. Cekap cekap Umi cekap. Eh iya tah. Kamu saha iya tah. Peueut. Ayo Umi. Wah, cekap Umi ya. Ya. Hey. Guys, Nyo. cobian Mi. Nuhun nanya. Ya, ieu we seueur ieu da. Peueut. Oh, eta oge di Langsung ah. Umi sakali ngambil. Pak Kadus oge. Dede, sumsum hoyong gula, cenah teh dia hoyong gula ageung. Kalau teuing Umi. Kok jadi malik ka dinya. Engalan. Ih, ini bunga Umi eh katuang sangu Umi. Hatur nuhun. Ya lalamna bade di sana. Atos, atos cekap Umi. Atos. Ini udah dingin peueut. Menikmati suasana sore sambil makan peueut baraya. Tuh, view-nya langsung ke Oh, sawah. deh guys. Oh, Masya Allah. Legitnya. No. Nah. Nganggo iya gerakan nganggo. Meh raos dikucek di kitu tah. Nu kieu teh. Mantap, Kang. Edun, edun. Tanpa pemanis buatan ieu mah. Asli. Aduh, lihat guys, murulu. Ngomong bodas mah jiga papeda, guys. Aduh. Nganggo saha di dieu mah da bade ngaheur deui. Edun pokokna mah. Ah, seepon. Sap sap. Indeed. Terbaik. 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 Upami pada Jadi guys, peueut ini itu dari lahang ya, atau dari niranya pohon apa, Bang? Pohon Aren. Aren. Ini niranya pohon aren. Ini setengah jadi, namanya peueut. Gitu kalau di Sunda mah cocoknya teh sama nasi yang udah dingin guys, gitu. Dan memang bagusnya masih panas. Ini udah agak dingin, tapi masih enak dan rasanya nggak terlalu manis, tapi cocok dah pokoknya. Nih guys ya, saya cobain. Oh, langsung guys diputar, putar, putar, putar. Masukkan. Mantap. Nyo. Isin, Bang. Ah, satu itu Om yuk. Sahabatku, menikmati suasana sore di perkampungan atau di pedesaan ya. Tuh, seperti ini sahabatku ya, sambil makan gula ya. Mantap. Manisnya nggak kaleng-kaleng guys. Gas kencur. Nah, inilah sahabatku ya, suasana sore ya. Gas kencur. Terima kasih yang sudah menonton ya, buat sahabat semua. Semoga video ini bisa mewakili buat semua yang mungkin rindu akan suasana perkampungan atau pedesaan ya. Suasana desa ya, desa pelosok. Terima kasih juga buat sahabat semua yang sudah like, komen, dan subscribe ya. Semoga diberikan kesehatan. Saya Ramadan pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis naon?